Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma a'inni 'ala dzikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dahu. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena atas berbagai roda dan hidayah kita masih bisa berkumpul kembali di majelis ilmu ini. Semoga Allah tetapkan kita dan umat kita ke tempat yang mulia ini sebagai amal dan soleh yang mutaqabbalan. Salawat serta salam juga semoga dilimpahkan di junjungan kita semua Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, para tabi'in, para tabi'in juga insyaallah kepada kita semua yang ada di majelis ini. Untuk kajian malam akhir pada malam ini, pada Allah Ustaz Abdul Aziz berhalangan sehingga dibacakan oleh Ustaz Wafiq Sahrul Barok Allah Ta'ala, karena ada urusan dari pemuda ke Bandung. Semoga tidak mengurangi kirab kita untuk kelompok ini ke Masjid An-Nur. Untuk mengucapkan untuk kepada Ustaz Wafiq, dipersilakan kepada Ustaz. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الآية. صدق الله العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Hadirin ikhwatu iman, sidang pangawasan anu sami-sami dipikir itu anu sami-sami miharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dalam ayeuna dina wanci kiwari urang sadaya masih kena dipapari kegiatan kesempatan Allah Subhanahu wa taala
Ukituna urang sadayana pasti keneh tiasa menyambut kesempatan dari Allah SWT kanggo ngamanfaatkeun wengi ieu ku ngahadiran karomah. Ya Pak, karomah teh naon? Kajian rutin malam Ahad. Nah, serta acan nonton Persib ke kajian gelar. Nah, gitu ya. Insyaallah mudah-mudahan dicatat di sisi Allah sebagai amalan sholihan mutaqabbalan amin ya rabbal alamin. Sakumaha parantos didugikeun ku moderator salasna anu kedah ngisi di dalam ayeuna nyaeta kersana Al Ustaz Abdul Aziz. Namun menterna aya wagelan teu tiasa nyarangan bapak-bapak dina ieu wengi, maki aya kegiatan di pemuda ka Bandung mengikuti kajian tentang status hadis dhaif gitu panginten. Nah, mudah-mudahan teu ngirangan kakhidmatan pengawasan dina bumi ayeuna. Ibu bapak anu kusimkuling dipehormat, insyaallah dina bumi ayeuna simkuling bade sharing pangintennya berbagi tentang anu parantos kusimkuling dipelajari nyaeta perkawis ilmu perhitungan ayat Al-Qur'an. Tentang naon Bu? Ilmu perhitungan ayat Al-Qur'an. Siap Bu? Bu siap? Binaruntan ini Ibu. Ibu bapak nu kusimkuling dihormat, sakumaha kauningan urang sadayana Al-Qur'an anu jumlahna 30 juz teh terdiri atanapi tersusun dari beberapa surat. Satu surat tersusun dari beberapa ayat. Untuk jumlah surat para ulama sepakat dan insya Allah ibu bapak di sini pun sepakat. Jumlah surat dalam Al-Quran itu ada berapa surat Bu? 114 surat leres. Diawali dengan surat Al-Fatihah dan diakhiri dengan surat An-Nas. Nah, para ulama dan para sahabat pun tidak ada perselisihan terkait jumlah bilangan surat. Semuanya sepakat 114 surat. Nah, namun para ulama dan para sahabat juga meriwayatkan mereka membagi 114 surat ini ke dalam 7 kelompok surat berdasarkan jumlah ayatnya. Nah, hal tersebut sebagaimana dijelaskan oleh Imam Al-Tabari. Imam Ibnu Jarir Al-Tabari ini merupakan ulama ahli Al-Quran, ulama tafsir yang sangat terkenal dan populer. Dan beliau adalah merupakan penggagas utama tafsir tahlili. Jantan nanti ada model tafsir namanya tafsir tahlilinya. Jantan anu memuat berbagai hal, tidak hanya sekedar riwayat saja. Nah, Imam Al-Tabari nyebatkeun atau ngajelaskeun 7 kelompok surat eta. Nu kahiji sanes 7 opat maksudnya. Aya 4 kelompok surat berdasarkan jumlah ayat. Anu kahiji namina kelompok as-sab'ut tuwal. Anu kadua kelompok al-mi'un atau al-mi'in. Anu katilu anu kaopat lerasnya. Katilu kaopat Bu? Katilu. Anu katilu namina kelompok al-mathani.
Anu kaopat namina kelompok al-mufassal. Nah, ku Imam At-Tabari dijelaskan anu dimaksud as-sab'u tuwal teh surat Tawai. Ari as-sab'u teh naon ku hartosna as-sab'u? As-sab'u teh 7. Aktual teh jamak tina tawil, tawil teh panjang. Janten maksud as-sab'u tuwal teh 7 surat anu panjang. Nah, Imam At-Tabari nyebatkeun nu kalebet as-sab'u tuwal teh naon wae nu kahiji naon kinten-kinten Bu? Al-Baqarahnya. Da Al-Baqarah mah pangpanjangna salam dunia. Teu aya di anu langkung panjang ti Al-Baqarah. Nah, pasti kalebet dina as-sab'u at-tuwal. Al-Baqarah anu salajengna Ali Imran. Lajeng An-Nisa. Terus Al-Maidah. Salajengna Al-An'am. Terus Al-A'raf. Genepnya. Nah, anu katujuh ieu aya pendapat, ada beberapa pendapat. Nah, numutkeun pendapat Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu anu surat ke-7 as-sab'u tuwal teh surat Yunus. Surat Yunus. Janten nu turunnya Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Al-An'am, Al-A'raf, Yunus. Nah, tapi aya nu nyebatkeun oge At-Taubah. Eta as-sab'u tuwal. Anu salajengna Imam At-Tabari ngajelaskeun naon anu dimaksud kelompok surat Al-Mi'un atanapi Al-Mi'in. Mi'un atanapi Mi'in teh dicatat tina kecap mi'atun hartosna 100. Nah, janten anu dimaksud surat kelompok surat Al-Mi'un teh nyaeta surat-surat anu jumlah ayatna 100-an. Atanapi langkung saalit atau kirang saalit. Nah, nya Al-Mi'un 100-an. Nah, anu salajengna nu dimaksud Al-Mathani nyaeta surat-surat anu jumlah ayatna langkung saalit daripada surat Al-Mi'un. Janten teu dugi ka 100 berarti Al-Mathani mah. Tapi aya pendapat anu sanes oge nu maksud Al-Mathani bagi Al-Mathani tekan hartosna berulang. Nah, janten surat-surat anu dilebetna aya kisah-kisah ataupun permisalan-permisalan anu berulang-ulang eta disebut Al-Mathani. Anu terakhir nyaeta kelompok surat Al-Mufassal. Al-Mufassal teh tina kecap faslun. Nah, faslun teh hartosna kelas atanapi ruangan sekap. Nah, janten surat Al-Mufassal teh nyaeta surat-surat anu pondok terus disekat ku basmalah. Bagi parondok janten seueur basmalahnya, seueur bismillahan. Nah, eta dinamian Al-Mufassal, surat-surat anu seueur fasalna, seueur pemisahna, seueur sekatna. Nah, surat Al-Mufassal ieu teh nyaeta tinggawitan surah Qaf dugikeun ka surah An-Nas. Ini disebut kelompok surah Al-Mufassal. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah, surat Al-Mufassal oge ieu teh kabagi 3. Aya Tiwalul Mufassal, aya Qisarul Mufassal, aya Awsatul Mufassal, aya Qisarul Mufassal. Nah, upami Tiwalul Mufassal mah surat-suratna lumayan panjang, tapi ayatna pendek. Jadi suratna mah panjang, tapi ayatna pendek, sehingga tersekat-sekat ku ayat. Nah, anu kalebet Tiwalul Mufassal nyaeta di surah Qaf dugikeun ka surah Al-Buruj. Nah,
kan surah Qaf kira langkung aya 3 halaman lah ya, 3 halaman, 3 kaca. Berarti kan panjangnya sasurat 3 kaca mah. Nah, tapi ayatnya pendek. Jadi itu kalau surat pendek tapi anu panjang lah. Nah, anu salajengna nyaeta kelompok al-musaful mufassal. Suratna sedang teu panjang teuing, teu pondok teuing, tapi ayat-ayat nama pondok. Aya di ngawitan surah At-Tariq nugikeun ka surah Ad-Duha. Disebutna kelompok tiwalul awsatul mufassal. Anu salajengna anu katilu nyaeta kelompok qisarul mufassal. Tah ieu mah kelompok surat favorit ibu sareng bapak gitunya. Nya ayatna pendek, surat age pendek nya jadi favorit utamina pas tarawihnya. Nah, ieu mah tingawitan surah Al-Insyirah. Al-Insyirah teh surat naon Bu? Alam Nasrahnya laras dugikeun ka surah An-Nas. Eta eta pengelompokan surat berdasarkan jumlah atau lebih panjang dan pendeknya ayat Al-Qur'an. Numutkeun Imam At-Tabari. Nu kahiji asal mutual, nu kadua al-mi'un, nu katilu al-mathani, nu katilu al-mufassal. Al-mufassal teh kabagi tilu. Ayat tiwalul mufassal, awsaful mufassal, qisarul mufassal. Kade Bu, tong kijeun punya pamimpenak ditaros. Anu salajengna ibu bapak nu kusipkeun dipehormat. Berbeda dengan jumlah surat Al-Qur'an. Terkait bilangan ayat Al-Qur'an di kalangan para sahabat dan para ulama terdapat perbedaan. Janten teu sami, Pak. Kalau kan ibu bapak paming ayeuna ku simkuring ditaros sabaraha jumlah ayat Al-Qur'an? Sabaraha, Pak? Pendapat pertama apa sabaraha? 6.664 tuh. Jadi sebentar. Ibu seberapa Bu? 6 2 3 6 tuh. Ibu bapak baik kan gitu. Nah, jadi perbedaan tentang ayat Al-Qur'an memang ada ya. Tapi bukan berarti ayatna ngirangan atau nabi nambihan. Atuh di mana perbedaannya teh? Tah ieu panginten nu bade dibahas dina wengi ayeuna. Apa yang menyebabkan adanya perbedaan jumlah ayat Al-Qur'an? Dan apakah riwayat yang berbeda-beda ini sahih atau sesat? Gitu pangintennya. Nah, anu salajengna berangkat dari adanya perselisihan tentang jumlah ayat Al-Qur'an, maka para ulama menyusun satu ilmu yang dinamai ilmu addi ayil Qur'an. Namun ilmu addi ayil Qur'an. Ilmu teh sebuah pengetahuan, addi teh hitungan, adatnya addi teh perhitungan, ayi eta teh jamak tina ayatun. Ayil Qur'an. Jadi ilmu tentang perhitungan ayat-ayat Al-Qur'an. Nah, tapi ibu bapak mesti dipahormat salasna tentang hitungan bilangan ayat Al-Qur'an secara praktek itu sudah ada sejak Al-Qur'an diturunkan, sejak masa Nabi Muhammad dan para sahabat masih hidup. Akan tetapi ilmu addi ayil Qur'an dalam artian suatu disiplin ilmu yang tersusun, nah baru datang di kemudian hari disusun oleh para ulama. Nah, jantan para ulama oke itu sumber nama tetap di Rasul berdasarkan
riwayat, berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Nah, di antara dalil atau bukti bahwa Al-Quran itu sejak diturunkan sudah berdasarkan ayat. Nah, tadi ayat Al-Qusim Kurim diawaskan di awal. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Nah, di ayat ini Allah SWT ngajelaskan tentang surat Al-Fatihah. Tapi bahasana walaqad atainaka sab'an minal matani, dan sungguh telah aku turunkan 7 ayat yang berulang-ulang. Lafaznya 7 ayat gitu. Ayat menandakan, mengisyaratkan bahwa ayat Al-Quran dibagi berdasarkan ayat itu sudah ada sejak dahulu, sejak awal diturunkannya. Nah, kemudian dalam hadis juga banyak ya Rasulullah SAW menyampaikan kepada kita tentang fadilah atau keutamaan beberapa ayat. Contoh misal, man hafidha 10 ayatin min awali suratil kahfi musima minad dajjal. Barang siapa sing saha anu apal 10 ayat pertama tina surat Al-Kahfi, maka musima minad dajjal, akan dilindungi dari Dajjal. Jadi Rasulullah bahasanya nyebutkan asyra, man hafidha 10 ayatin, 10 ayat pertama. Nah, berarti kan sudah ada ayat itu sejak zaman Nabi. Nah, begitupun para sahabat dalam riwayat terbiasa menjadikan ayat Al-Quran itu sebagai ukuran dalam aktivitas mereka. Nah, contoh misalkan di sini ada kesaksian dari Abdullah bin Abbas ketika beliau menginap di rumah bibinya, yaitu Maimunah, salah satu istri Nabi SAW. Nah, beliau berkata, Ibnu Abbas itu, "Tsumma staiqadha Rasulullah SAW." Kemudian Rasulullah bangun, fajalasa, kemudian beliau duduk, famasahan nauma an wajhihi biyadihi. Kemudian beliau mengusap wajahnya dari sisa tidur. Tsumma qara'al 10 ayatin khawatimah surat Ali Imran. Kemudian membaca 10 ayat terakhir surat Ali Imran. Ya, disebutkan ayat Al-Qur'an 10 ayat terakhir. Nah, terus sahabat oge ngajantenkeun ukuran salat kapungkur. Kesaksian sahabat anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi salatil zuhri fi rak'atainil ulayain kullu rak'atin qadra 30 ayat. Bahwasanya Rasulullah membaca pada 2 rakaat pertama salat zuhur itu seukuran 30 ayat. Janten ngukur kegiatan teh henteu waktu tapi ayat. Nah, ini menandakan bahwa ayat Al-Quran itu sangat diperhatikan dan begitu besar manfaatnya bahkan dalam kehidupan sehari-hari di mata para sahabat. Nah, jadi sumber ilmu untuk menghitung ayat yang digunakan oleh para ulama berasal dari Nabi berdasarkan riwayat. Nah, adapun sekarang terdapat perselisihan, maka itu semuanya insya Allah berasal dari Nabi, semuanya sahih. Nah, pada dasarnya tadi naon atuh anu ngabentenkeun jumlah ayat teh. Anu kahiji penentuan awal dan akhir ayat. Sejanten ieu kahiji kan. Terus anu kedua, Rasulullah mengajarkan kepada sahabat itu berbeda, jadi tidak sama. Yang diterima sahabat tidak sama dengan yang diterima oleh sahabat. Nah, maka dari perbedaan riwayat inilah ada perbedaan jumlah ayat Al-Quran. Contoh lagi ya, punya contoh. Dina satu riwayat atau Nabi di riwayat kurangnya di qiraat kurang, yaitu qiraat Hafiz an Asim,
surah Al-Ikhlas. Seberapa ayat? Bu, surah Al-Ikhlas seberapa ayat? 4. Ngaprat kana ibu? 4 Bu, 4 ayat ya. Ayat kahiji, Qul huwallahu ahad. Yang kedua, Allahus samad. Yang ketiga, lam yalid wa lam yulad. Yang keempat, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, tapi Bu, di riwayat anu sanes disebutkan bahwa Al-Ikhlas itu 5 ayat. Nah, kumaha atusna? Nambihan ayatna henteu. Di awal dugi ke akhir rengkolna eta sami gitu. Namun benten tina pemenggalan ayat, penentuan awal sareng akhir ayat. Di riwayat anu nyebatkeun Al-Ikhlas itu 5 ayat. Nah, maka ayat pertamanya Qul huwallahu ahad. Ayat keduanya Allahus samad. Ayat ketiganya lam yalid. Jadi lam yalid teh dina satu riwayat eta teh ayat 3. Walam yulad ayat 4. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sami Al-Ikhlasna sami. Ayatna benten. Nah, ieu anu menjadikan adanya perbedaan jumlah ayat dalam Al-Qur'an. Nah, cikal bakal utama nama nyaeta waktos Khalifah Utsman bin Affan. Di zaman pemerintahan beliau itu ada perselisihan terkait bacaan siapa yang paling benar. Bahkan umat muslim pada saat itu sampai saling mengkafirkan, merasa bacaannya paling benar. Maka di masa Khalifah Utsman bin Affan, beliau membentuk suatu tim untuk menulis ulang Al-Quran dan memperbanyaknya menjadi 6 salinan. Lalu yang 6 salinan ini dikirim ke negeri-negeri yang menjadi pusat pemerintahan Islam pada masa itu. Nah, masing-masing mushaf berbeda jumlah ayatnya, disesuaikan dengan riwayat yang diterima oleh sahabat yang dikirim oleh Khalifah Utsman sebagai guru. Nah, jatuh ke dia pusat nama tangke mushaf Al-Quran ngarujukna ka mushafana. Coba dipelajari sami-saminya. Nah, eta painten di antawisna anu nyebabkeun Al-Quran jumlah ayatna benten gitu. Tah anu sapertos Al-Ikhlas tadi teh sanes Al-Ikhlas sukul lupa aya saluaran hiji. Nah, tapi dina surat Al-Quran oge aya surat anu jumlah ayatna sami tapi aya nu tak kalaban ayat seperti Al-Fatihah. Tapi imam tidak mempengaruhi karena jumlah surat, tapi berbeda saja karena penentuan ayatnya. Nah, di riwayat Quran Hafiz Al-Asim Bismillah itu ayat 1. Tapi di riwayat lain Bismillah itu tidak termasuk ayat. Nah, yang riwayat tidak memasukkan basmalah sebagai ayat, ayat satunya itu Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat 2 Ar-Rahmanir-Rahim. Ayat 3 Maliki Yaumiddin. 4 Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 5 Ihdinas siratal mustaqim. 6 Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Eta ayat genep teh. Ayat 7 Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayat 7. Nah, tapi ieu kan Al-Fatihah tetap 7 ayat, tidak mempengaruhi bilangan. Tapi berbeda tentang basmalah sebagai ayat atau bukan ayat itu pelakunya. Lanjutan naon manfaat. Nah, ayeuna urang mempelajari tentang adanya perbedaan dalam jumlah ayat. Pilihnya ibu bapak suatu saat ke luar negerinya atau Nabi ke Mekah, kan berbagai
berbagai orangnya dari berbagai daerah. Mushafnya pun pasti berbeda-beda. Bilih ke mendakan aya mushaf anu jumlah ayatna benten sareng nu mushaf Quran itu lah halimas sesat. Supaya kita tidak gampang menyalahkan. Ternyata ada perbedaan jumlah ayat dan ada perbedaan peletakan awal dan akhir ayat dalam Al-Qur'an. Itu bakunya. Nah, terus anu salajengna manfaat mempelajari ayat ieu teh ngaruh karena cara membaca. Nah, contoh sederhana yang tadinya di surah Al-Ikhlas bagi Al-Quran yang berdasarkan riwayat Al-Ikhlasnya itu 5 ayat, maka berhenti pada kata lam yalid itu disunahkan karena akhir ayat lam yalid ayat 4. Tapi bagi yang Al-Ikhlasnya berdasarkan riwayat yang menyatakan dia 4 ayat, maka berhenti di lam yalid itu tidak boleh dan langsung memulai walam yulad. Kalau berhenti di lam yalid harus memulai dari awal lam yalid walam yulad. Eta kita diantawisna manfaatna. Nah, terus di mubaba nu kesimkeun fi hormat. Nah, aya 3 kelompok pembagian atau lebih 3 pembagian berdasarkan jumlah ayat yang disepakati dan berselisihnya. Nah, bagian anu kahiji surat yang tidak ada perselisihan jumlah ayatnya, baik secara umum maupun secara rinci. Nah, jadi surat Al-Qur'an anu 114 teh anu teu aya perbedaan jumlah ayatna eta aya 40 surat. Anu salajengna surat-surat anu aya perbedaan tapi tidak secara umum eta aya 4 surat. Nah, jadi nu ieu mah benten peletakan ayatna tapi jumlah ayatna mah sami. Eta aya 4 surat. Tadi nu 40 mah pilih lami yang disebutkeun dina 4 we. Jadi 4 surat ieu mah dina berbagai riwayat peletakan awal dan akhir ayatnya itu berbeda, tapi jumlah ayatnya tetap sama. Yaitu surah Al-Qasas, Al-Ankabut, An-Najm, Al-Asr. Nah, anu terakhir tayeu anu menyebabkan ayatna perbedaan. Yaitu surat anu secara jumlahna beda, peletakan ayat lagi beda. Itu ayat 75 ya. Ayat 75 surat. Nah, ieu nu ngajantenkeun ayeuna perbedaan anu signifikan dina jumlah ayat Al-Qur'an ya Bapak Ibu. Nah, nu salajengna ayat 70 surat. Akhirnya ieu nu 70 surat ieu anu ngajadikeun engke jumlah ayat Al-Qur'an teh aya selisih. Nah, ayeuna cuan sasarannya mempelajari mazhab ilmu hitungan ayat Al-Qur'an. Nah, janten sanes fikih wae anu aya mazhabna teh. Tapi hitungan ayat Al-Qur'an oge aya mazhabna. Terbagi menjadi 6 mazhab. Ya, 6 mazhab. 6 mazhab teh mana? Ya tadi teh ya berdasarkan 6 mushaf yang dikirim oleh Khalifah Utsman bin Affan ya. Anu kahiji aya mazhab Madani awal. Eta namina mazhab Madani awal. Anu salajengna aya mazhab Madani akhir ya, Madani akhir. Anu salajengna anu katilu aya mazhab Makki.
Nu kaopat mazhab Kufi, nu kalima mazhab Basri, nu katujuh mazhab nu kagenep mazhab Syami. Dan janten ibu bapak nu kahiji mazhab Madani awal. Ini berdasarkan mushaf anu aya di Madinah. Nah janten mushaf di Madinah mah aya dua kali perhitungan, aya dua mushaf. Ngomongin tadi aya Madani awal, Madani akhir. Nah anu numutkeun bilangan Madani awal, jumlah ayat Al-Qur'an total nate 6.217. Eta Madani awal 6.217. Anu salajengna berdasarkan hitungan Madani akhir. Eta aya 6.214. Berarti salah ayat berarti. Tilunya tadi 6.217, ieu 6.214. Nah, anu salajengna mazhab Makki ya. Mazhab hitungan Makki berdasarkan mushaf yang dikirim ke kota Makkah. Jumlah ayatnya 6.214. Bentana berarti kan sabaraha sareng awal. Anu salajengna adat Kufi. Nah, ieu berdasarkan mushaf anu dikintun ka negeri Kufah. Negeri Kufah kampung banyak. Aya mah duka janten naon nya daerah Kufah teh. Umumna Irak ya. Nah, jumlah mazhab Kufi mah 6.230 genep ayat. Tahiyanya mazhab anu dirujuk ku mushaf riwayat Hafs an Asim nu Al-Quran. Tan Al-Quran mah mushaf nu dianggo di Quran di Indonesia hitungan ayatna merujuk ke mazhab Kufi. Anu mana jumlah ayatna teh 6.230 genep ayat. Anu salajengna mazhab Basri. Nah, mazhab Basri mah anu dikirim ka kota Basrah nya. Basrah ina janten naon ya Basrah. Basrah mazhab Basri 6.204. Ieu mah saalina nya. Anu salajengna mazhab Syami nu dikirim ka negeri Syam. Jumlahna 6.226 ayat. Nah, janten salami kalebet tina genep mazhab ieu nya. Nu tadi pada di awal pada di akhir Makki, Basri, Kufi, Syami. Insyaallah riwayatna sahih bisa dipertanggungjawabkan. Adapun nanti bilangan jumlah ayat yang di luar 6 ini maka perlu dipertanyakan. Termasuk ibu bapak mushaf Fatimah yang diyakini oleh orang Syiah. Jumlahnya sabaraha ayatna 10.000. Genep-genep ge beres-beres 10.000. Tak ieu mah tidak berdasarkan riwayat yang benar. Kalau kan anu populer di Quran di kapungkurnya jumlah ayat Al-Qur'an teh 6.000, 600, 60 eta kapungkur sing belajar waktu SD. Dina buku teh kitu. Nah ieu mah justru saterang ablinya begitu. Aya riwayat tah nu 6.500 tidak termasuk di dalam mazhab hitungan ayat yang 6 ini yang tabar. Gitu pengintinya. Jadi intinya dalam jumlah bilangan ayat pun di dalam Al-Quran kita dapat mengambil pelajaran dan bahwasanya keberagaman dalam jumlah ayat Al-Quran itu ada. Dan Al-Quran yang sekarang ditulis di berbagai negara boleh jadi berbeda mazhab yang dirujuk dalam hitungan ayat
Al-Qur'annya. Maka selama tadi termasuk madhab yang 6, insyaallah riwayatnya sahih dan kita tidak boleh mudah untuk menyalahkan. Saya kita perintah ibu bapak nanti saya biatur. Aku terang kasubur bila ada kekiraan perempatan. Saya batal-batalnya. Sikap lagi sekedar dari versi main sekedar bapak bu. Mudah-mudahan ayat bila satu manfaatnya. Aku terang kasubur bila ada kekiraan perempatan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu ya'khudhu bi aydina ila ma fihi khairun lil Islam wal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.